dengan rekan TLH Production. Anu dina dinten ieu gawe bareng sareng Teh Ice, Wedik sareng Campermi. Anu alhamdulillah panginten para pimpinan anak-anak sesungguhna kempal dieu dina raraga tepung taun Bunda Dina. Anu kasabar hiji pun? 17. Anu ka anu sweet 17. 17 jalan, jalan na katol. Ngalancar. Mudah-mudahan dina nami Yuswana ieu sing nambihan oge rezekina. Amin. Sing ditebikeun tina balaina. Amin. Sing langkung bijaksana na. Sing di lingkungan gitu. Kabari atas bijaksana ayeuna sing lebih lebih dibanding bijaksana. Pokana doa-doa anu sae anu hade sing nepa ka Bunda Lina anu mana dina dinten ieu. Mohon oh dinten kamari. Dinten kamari tepangku. Pangitan ayeuna mah kasih syukur. Susah bade tepang ieu teh cita-cita dari dulu teh susah. Iya, sama dia. Oh gitu, akhirnya alhamdulillah ditepangkeun sadayana. Mudah-mudahan dina segala rupi kasayana sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengna panginten mangga sampun Nalina bade nga menyampaikan sesuatu. Menyampaikan sepatah dua patah tilu patah. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kenikmatan ke orang sadayana orang biasa dia bakal pengalaman ini pas aku dulu sama os kita cita-cita tos di lami tapi panggilan enak waktu anu lestari untuk nong ke sadayana di parantos marjong mesian panggil orang sawasna ayah dina kami amin salam dina sisa yusana biasa barokah amin tinggalkan lagi kamina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.